paras jangkungna 225 mdpl. Nah, janten danau ieu ngabentang di kulon dugi ka wetan anu dipisahkeun ku gunung-gunung Merapi kapungkur. Lebarna danau ieu ti kaler dugi ka kidul, di antawisna nyaeta kapungkur pernah aya pantai atau hiji pantai anu meliputi panginten ayeuna mah parapatan RE Marta Dinata, Jalan Dago dugi ka handap ka Jalan Merdeka di ka kidul anu ayeuna mah Lale Endah, Ciparai, Majalaya sareng Soreang panginten nya. Nah, sakitu, tapi seueur oge gitu nya, masih seueur oge dampak-dampakna ti detonasi Gunung Sunda ieu teh gitu nya. Nah, kangge anu nonton tiasa komen bilih aya data-data anu tadi ku abi carioskeun anu kalangkung nya, kurang lengkap, tiasa komen di handap ku abi diantos. Nah, salajengna ke urang teraskeun deui dina video selanjutnya tentang naon hubunganna antara Sundaland teras gunung-gunung ieu teras sareng Nusantara nya. Sampurasun.